Ayo para saderek, orang bebersih para saderek. Ayo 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 ayo. Kap, anu kasalendiran ya narongkap. Nah. Buka era. Thank you.
Kurang naon, Sep? Kurang hideung. Nyarios ka Kusnadi ulang ngomongkeun. Bendahara. Sekali ini dia sebuah shooting. Dan kita lihat pemirsa. Thank you.
Thank you.
motor, diam. Iya, motor. Ada motor, diam. Ada motor, diam, motor, diam. Motor, diam. Joget. Abung. Ada marakan di atas dokap kadieu. Barudak mana kadieu da lengkap ye, teu siap tuangeun ye di dieu ye. Gratis.